Teu aya imah nu bener-bener sempurna. Kadang nu katinggal damai ti luar nyimpen retakan nu teu kasampak. Ieu carita Nara, budak SMK nu tumbuh lain dina keamanan, tapi dina retakan nu unggal poe ngagoyangkeun hatena. Di kamar atau kamar pecah sih balatak semuana. Diberesan buka anak awewe tehnya. Kamar nasi gak kapal pecah. Diberesan nyetit minta ditilepan. Waalaikumsalam. Nya. Oh, nya. OTW, punten OTW. Nara bade ulin, minta duit. Nara, mama teh tersibuk. Saya perhatian amat sih. Oh sibuk. Nar atuh. Ayo atuh. Enar aya nu disebutkan di urang duaannya. Aya, memang naha. Mar bebantu lah disebutkan sorangan bagi we ka orang duaan. Kadang nyumerihan urang lain solusina, tapi hadirna batu nu ngadengekeun. Ari jalan pakai mata dong. Kasih ga ibu-ibu pasar biar dipapake ke sekolah. Di pisan. Terus naha, mana nu ngahalangan? Males sangat ngajong maraneh mah. Jelas. Oh, udahlah ya bener. Kenapa tuh sih? Naon? Kayak gosip anyar loh. Emang Sini ayo. Tadi si Nara dan kalian tahu. Emang heeh. Undi orang dewek nanu salah, orang masa aya budak alim-alim kos gitu gini bisa nandeberkan mararaneh. Kumaha deh? Iya, emang dia tuh tampangnya aja alim, aslinya mah nggak ada yang tahu lah ya. Mira, mana nanawan ngomong orang kos itu. Cuma di kamar ada nyaut-nyaut deui. Naon. Nyaut apa si Nara? Nara, minum bapak. Silakan duduk. Ada naon, Nara? Tadi Pak, abdi difitnah ke golongan Semira. Oh ya udah nanti bapak bilangin ke guru BK. Nuhun Pak. Sama-sama. Bang. Halo Bu, anak ibu ada bermasalah yang bernama Mira sama Nara. Tolong diurusi ya Bu. Terima kasih. Nomornya Bu, kita tos tadi. Kenapa Bu? Ibu menang laporan di wali kelas kalian. Kalian teh bermasalah, bener tuh? Hantem Bu, sumpah abdi difitnah. Teu bener Bu, padahal Mira hayangna teh damai, tapi si Narana marah-marah bae. Nya Bu, tadi di koridor dewek anu nabrak urang ti heula. Iya Bu, bener padahal si Nara nu nabrak urang ti heula. Fitnah. Gak usah play victim deh. Ibu tos menang laporan di budak lain. Geus maneh menang SP hiji. Gini gitu Bu. Geus maneh balik bejakan ke orang tua maneh. SP teh nu pantes buat budak kayak kamu. Geus ngaraneh bubar. Ya nuhun Bu. Kalerasan mindeng kalah ku kecap nu dirias jadi kebenaran palsu. Katek. Nara, kamu kasihan pisan. Mira, mana hayangna naon sih? Kayak kamu teh sadar kamu tuh seperti eta. Pemahaman wae, kami memang suci. Sekarang enggak lebih sayang loh. Waalaikumsalam. Mama, Nara bade carita dong. Nara tuh tinggalin mama karena balik. Tapi Nara boga bermasalah. Mama kan indung Nara. Dipikir Nara bae nu loba masalah teh. Mama ge loba masalah di kerjaan nyontek. Yang selama menenangannya mah.
Aya kalimat nu upami salah waktos bisa ngaruntuhkeun sakabeh beungeut. Naon ieu Nara? Nara, Bener, Mak. Nara, ieu surat naon? Eta nudak Nara omongan tadi. Iya, surat SP. Nara. Tapi, nah Nara nu menang SP hiji. Pasti Nara kan nu salah? Nama mesti percayakan Nara sih. Nara, kok akhirnya Nara berani nyetak mama sih? Nara teh capek, Mah. Maksud mama teh, naon Nara teh cerita ke mama. Tadi Nara cerita mau ngalihkan. Mama nyakin Nara. Mama kan capek Nara, mama baru pulang. Yang bisa tuh nanya ke Nara gitu. Mama kenapa ini? Mau capek. Ya Allah, naon coban hidup aku banyak pisan ya Allah. Tapi kudu kumaha Mak. Tapi sigana mah pati salah. Kending api bade minta maaf lah ka Sinara. Ayeuna mah kajen Sinarana istirahat heula. Dua jiwa nu sarua capek, kadang bentrok, lain gara-gara benci, tapi kusabab dua nana nyeri. Ya Allah, astagfirullah. Kunaon tagihan sakieu, tagihan listrik, tagihan air. Bu, tas di mana? Tas belanja Bu, mari Bu tinggal Bu. Cabe enggak. Bawang enggak. Naonnya juga dikasih bawang. Coba minta ke mama nasi Nara deh. Sayang, ini. Assalamualaikum. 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 Pada karani sih, mana gini pada aduh. Pak Asu. Mama Nara. Mama Nara. Oh, jangan Mama Nara kan di sih. Mama Nara. Ya Allah, Mama Nara. Nara. Neng Nara. Neng Nara. Hidup mana kesadaan Neng Agi. Bener Bu. Ayo dicerain. Yuk, cepet ngajar anak. Mana? Bu aku bilang datang dokter Bu. Sana beak Neng. Kenalan temu modal pisan. Neng gerak Neng. Neng gerak. Assalamualaikum. Bu tolong. Bu tolong, ini Bung Nara pingsan. Bisa ke rumah Bu. Mohon. Mohon Bu. Assalamualaikum. Apa Bu? Aku ibu diperiksa helanya, Neng. Bu. Ibu nate kalelahan pisan, tekanan darahna naek. Anjeun kudu ngingetkeun ibuna, pikeun istirahat nu cukup jeung ngurangan loba pikiran. Mohon Bu, tapi Ibu teu nahakan. Tenanaha, lamun terus dipaksakeun bisa makin parah. Ayeuna istirahat bae heula, ulah kasihan ya. Tenang ya, ibuna tadi tekanan darahna naek, sabar deui teuing. Mohon toh. Mama?
Ibu punten minta uyah aya henteu. Gandeng jama gering di mentaan uyah. Mana teh perusahaan bete modal eta uyah deui. Heeh geus hampura kami balik bae. Assalamualaikum. Salam itu yang itu jauh. Capek. Nara. Nar, kamu kenal, Nar? Kamu tuh cerik, Nar. Orang jadi uang. Orang teh aya alhamdulillah. Nar, namun maneh ngalengit saha atuh urang ngahirupan kelas poe. Abang gimana? Jangan Kadang aya nu nyelametkeun urang bari nyekel pandangan urang nu lemes. Nara, Mana? punten ya. Aku minta maaf, menyakiti hati maneh. Naon Bu? Lagi salah, selama ini tak menutupan diri senajan buat sorangan. Udah gitu deh ya Nara. Kita mulai di awal deui bebarengan. Naon Ibu? Di mana sih rompokna kok asa jauh pisan ya? Emang bener jalan ka dieu? Siga nama benar. Da ada di Maps nama emang di dieu tuh. Gak bener kayak nyasar. Moal dah kita ikutin jalan aja yuk. Yuk. Neng punten bade naroskeun rumahna teh Nara paling mananya? Pali itu teh. Oh didinya. Tuh kan cek orang dia bener emang si Nara teh dayuhna di dieu. Geus satu lagi kurang samperin ka ditu. Hatur nuhun Neng. Nya. Pas nama mau ini sih. Setidaknya enggak deh. Jadi langsung aja. Waalaikumsalam. Anu kita boleh asup dulu enggak? Beda mana? Mama dari Okala. Benar. Nar, sebenarnya tujuan orang tadi teh rek minta maaf soal nu kamari. Iya Nar, orang minta maaf. Iya Nar, orang minta maaf. Ya, jadi kamari teh orang emang kapalang emosinan, hampurannya orang hilap. Dan pengen gede-gedekeun masalah pas kieu jadinya. Yang geus naon, tapi nahan marahna tiba-tiba minta maaf. Puranya Nar, Mira teh kamari tos ngalakukeun kitu sebenarnya mah hanjakal. Engke Mira bakal ngaku salah ka Bu Laksmi. Mira nu salah lain Nara. Nya Nar engke urang rek ngaku ka Bu Laksmi. Miss SP Narana ku Bu Laksmina dicabut. Nar, jadi hampurannya kita kamari tos salah ka Nara. Mun teu naon, Nar maafkeun. Aning tong was kitu deui nya. Ya Nar, mau pas gitu deh kok. Hampurannya Nar. Nuhun. Coba scroll lagi yang tadi. Namanya mas kita sih. Kan we, kumaha lamun langsung telepon Bu Laksmi bae ayeuna. Soalnya kan sukan bakal libur panjang, jadi kita mau ka timur teuy di sekolah kumaha. Nuhun. Kita boga nomor Bu Laksmi kan? Boga. Coba ditelepon deh. Ya, coba. Terus diangkat. Coba di loudspeaker deh. Halo Bu, assalamualaikum. Ini Mira. Mira bari masihan info Bu. Mira jeung Nara teh tos maaf-maafan. Nya teh Nar. Nuhun Bu. Waalaikumsalam. Alhamdulillah kalau kalian sudah berteman kembali. Nara, Ibu minta maaf ya. Kemarin Ibu menghakimi Nara. Nanti surat SP Nara Ibu uruskan kembali ke wali kelas kalian. Nuhun Ibu. Nara tumbuh lain kusabab imahna runtuh, tapi kusabab manehna wani nangtung di antara retakana. Jeung akhirna retakan eta jadi jalan cahaya.